Petualangan kali ini pergi ke kolam punya Wantur dan berburu rusa untuk diambil jantungnya, yang kemudian diolah dengan resep turun-temurun dari nenek moyang Indonesia. Saksikan terus petualanganku kali ini dan tonton video ini sampai habis. Halo guys, kali ini kita lihat ada bos Egas. Ini dia namanya Om Adang, anak buahnya Pak Erick Thohir. Kita lihat juga ada si Berog. Ini mau kemana tuh? Sudah pada nungguin di bawah, pada ngumpul guys. Buat kalian yang belum tahu, ini tuh Balong Wantur sudah mulai kasaatan. Oh, ternyata ngarumpul teh nungguan jalma iya guys, si Sebret. Langsung wae ayo no cuang otw. Dulu atuh guys, iya jalan di lembur orang kuat ke alus kia di hot mic guys. Naon atuh orang mah geus teu wawuh jeung jalan koral. Tapi di lembur urang mah jalanna teh nanjak mudun kacida guys. Lamun supir kaleng mah pasti moal becuseun. Si horeng teh aya keneh jalan goreng guys. Di dieu ari sugan urang geus di hot mic kabeh. Cobaan tebak ieu teh kira-kirana ere ka mana guys. Tah kurang dibejaan wae lah ulah teuing ditebak. Jadi ieu teh ere ka balongna Wantur. Soalna balong anu di lembur urang eta geus saraat, laukna geus areuweuh. Di perjalanan urang melihat ayam meri. Aduh eta lamun deket imah urang geus ditewak, geus dipayor. Akhirna arurang geus nepi kana balong Wanturna geus tah letakna teh di leuweung tuh geus aya si Sebret teh heula di dieu geus keur memantau. Jaba ieu teh balongna nage geus eksaat geus, tapi ieu anyar marab jiga na meunang tadi isu. Ayeuna mah cuang tiiskeun heula bisi aya jama tah tangkal kalapa oge aya di dieu mah komplit geus. Nepikeun ka OR cau oge aya. Deuleu atuh geus eta Mang Pedro geus turun kana balong geus mulai beraksi da eueuh jama. Jiga na nama ieu teh aman dari pantauan masyarakat moal aya nu ngagerebeg. Anu teu kaharti mah si Sebret, ongko bajuna teh polisi. Tapi manehna turun ilu mao. Si Sebret mah lain ngamankeun, tapi nu aya mah amankeuneun heueuh geus. Tuh anu tiluan itu teh eta teh jaga-jaga bisi aya jama geus. Mang Pedro ge di dia jigana meunang tapi teuing naon. Oh eta teh kijing geus, jigana erek di ala bae lumayan sugan loba. Nu tiluan itu mah mani eueuh pisan kontribusi, tapi kuleuheungna teh daekeun meuli teh gelas geus. Tadi nama ek ngalah kalapa, tapi si Sebretna embungeun naek cenah mah keur mager. Ongkoh deui si Sebretna ge kalah turun deui kana balong. Tuh jigana menang wae si Sebret mah menang kijing tea. Ayeuna urang erek nyepil heula liang tajuk si Sebret tah. Mangga selamat menikmati. Tapi urang heran pisan si Sebret menangan bae ti tadi, tapi ari gurame na mah teu beunang. Tah ieu nyepil liang tajuk si Pedro, mangga mamam. Nu teu kaharti mah si Imin jeung si Berog eta keur naon jiga anu keur parasea kitu heuh geus. Ieu teh geus parusing da laukna teu meunang, nu aya mah kalah menang kijing, tapi kajen teuing jeung dibawa balik wae geus sugan wae ngeunah ieu diasakan. Bakat ku pusing si Pedro ge kalah nuar tangkal cau guys. Cenah mah eta teh owerna erek di ala kajen teuing daripada teu hasil. Anggap wae tas berburu rusa tapi menang jantungna alias oer cau. Ieu si Imin kalah jadi asisten si Sebret nyekelan bajuna. Tah deuleu geus si Pedro mani seksi kitu heueuh. Si Sebret oge ayeuna mah geus keur si banyo geus sayangeun balik. Ayeuna mah cuang langsung wae asakan jeung ngaliwat di warung si Nadi. Tah ieu teh ngaranna hayam goreng di tipungan. Tah ieu nu dagangna si Nadi. Jantung rusana langsung wae cuang dikeureutan geus jiga kieu diiris tipis-tipis kana mangkokeun. Tuluy direbus heula ieu teh jeung ngaluarkeun getahna jeung amih asak geuningan. Teu kudu lila-lila 5 atau 10 menit oge enggeus asal ngaburus-burus cayina. Terus deui ayeuna mah bagian ngarebus kijingna tah ieu teh naon tujuanna supaya cara langap geus. Amih kabuka kos kitu amih engke hade di ala jerona. Sarua ieu oge teu kudu lila-lila cuang langsung wae jahi tuluy dikumbah geus. Cara ngumbahnya cokotan heula jerona tuluy di ala anwe tayina geus. Da ieu teh nu diarahna mah saeutik. Kurang leuwih tah jiga kitu nu diarahna geus. Aya kuleuheung ayeuna mah si Sebret daekeun gawe, daekeun ngaliwet tah. Ieu teh make si Mas Eko geus da Mas Roy nana mah eueuh teuing keur ka mana keur incah. Deuleu atuh geus, eta kijingnya jadi sacepret kitu ngan saletak monyet deui wae. Ieu teh kumaha urusanna umat loba ari kijing ngan sacolok letak. Untungna aya Mang Nadi geus kusabab sok dagang hayam di tipungan jadi bukan stok dina kulkas. Ngan merena teh beuheung jeung jeroan wungkul. Aduh aing mah. Ieu ibu RT hayang asup kana film tapi pas disorot kalah kabur aing mana kumahanya. Tuh deuleu geus, ayeuna lumayan wae jadi rada loba. Tah ieu si Berog bagian nyeun bumbuna geus. Ngan ieu teh aslina hanyeur pisan jigana tina kijing geus, jadi kudu dibere perasan jeruk. Tah deuleu oge ieu Om Adang pamain lang layangan anu kahot. Di lembur urang mah ieu teh keur kagegeloan ku ngadu lang layangan. Di dieu saha nu hayang ngadu jeung urang sok tidinya langsung hiberkeun panjangan ka dieu. Pokona mah PE
ngadu lang layangan. Bumbu gerus nama geus teu aneh geus meureunanan geus arah rapal paduka tambahan ku katumbar rungkul. Ejeng ke di akhir katambahan ku koneng geus. Ayeuna mah langsung wae cuang asakan tah jadi bumbuna teh ditumis-tumis kawas gini. Kemudian ditambahan cai amih aya kuahan geus. Tuluy lamun geus ngeburus-burus asupkeun we ta dagingna ejeng kijing ejeng lah teuing naon eta teh sagala dicampur. Si horeng teh di luar eukeur loba nu lalajo lang layangan. Didi mah kuat ka moro lang layangan oge na motor tah jama ieu oge si Bian moro lang layangan teh dina motor ayeuna mah geus modern. Balik deui kana masak tah dagingna teh ieu teh geus asak tuluy we campurkeun oer nu tadi geus. Ieu teh teuing naon ngaran masakananya teuing angeun oer teuing angeun kijing teuing angeun beuheung tapi da ceuk urang mah ieu teh tongseng tapi ikolna diganti ku oer. Ejeng daging kambingna teh diganti ku jeroan hayam ejeng kijing jeung beuheung. Teu kudu lila-lila da ieu teh geus lalapar manten ayeuna mah cuang wae jait tut deuleu geus eta juga ngeunah kitu. Liwat nage ieu teh geus asak langsung dibawa ku si Ooy erek diamparkeun geus. Na kamera mah ieu ngaduaan tapi engke bagian madangna mah ngagreyek ujug-ujug loba umat daratang. Tah ieu aya nu spesial oge bubuk tipung hayam. Ari sinadi naon nu dirasa padahal wae mere we daging hayamna. Ini dia hasilnya geus, angeun oer cau ejeng kijing. Bismillah langsung wae lebokan pertama buat kalian. Aduh mani nyelemut kitu eta si berok nyanya nyoh-nyoh. Sinadi oge sarwana itu mani nyelemut eta teh bakat ku lapar ngeunah pisan mah henteu ieu teh. Si sebret oge eta keur nyeri huntu buat ka ilu dahar. Ejeng di si Pedro eta kuat ka ngecerokan beuheung geus. Jadi intina nama ieu teh rasana ngeunah geus aslina ngeunah. Kade poho di eser ejeng di follow. Kali ini kita mau bikin lagi rujak petis yang nikmat dan juga bikin cenghar. Pokoknya dijamin kalian bakal ngarei geus. Halo guys, kali ini kita lihat ada Om Adang dan juga Om Sebret. Dia bawa sesuatu guys. Ternyata sepertinya itu jambu air dan juga jambu kristal. Ieu teh ting ti mana tapi da eta mah jigana menang meuli guys. Lain menang maok ieu halal. Tiba-tiba datang lagi satu orang. Ini dia namanya Ikul Gigit. Horeng guys, si Ikul mah ek jajan hayam di tipungan. Cenah mah can madang guys geus 7 poe tapi eta awakna bisa gede kitu aing mah teu ngarti. Di dieu ge aya motor balap anu tarik pisan guys. Baheula pernah dicobaan ku Valentino Rossi. Aya dua deui motorna teh tajeng nu ieu bisi ek ngetes masok pe balap. Tiba-tiba ieu aya si Sebret datang jiga naon tas maok da eta culang cileung kitu. Ah heueuh baik geus tas maok sabrang. Ejeng di si Sebret teh tas maok limus geus. Limus teh naon heueuh basa Indonesiana aing teu apal. Tah lamun ieu mah sina di dajama soleh tara puak paok eta mah gula na ge meunang nganjuk timang aja tapi tenang bae da kege dibayar. Tah ieu teh ngaranna limus eukeur dipesek. Lamun ieu ngaranna si Ibot kalah mabur deuleu. Ieu mah petiseun teh jiga ek ngeunah pisan tapi kade tong poho eta ujug-ujug aya si Ikul Gigit datang tas madang tuli lompat deui ka dieu dah yang petis cenah geus beuteungna tuh gede ususna gede jadi sagala asup muat sagala rupa nu nyambalna ayeuna mah si Nadi lain si Sebret da kamari kecewa berat ku si Sebret lada pisan sambalna urang mani teu kuat si Sebret mah ayeuna kabagian anu ngeureutan wae geus terus ieu teh sambalna make limus tah amih seger amih ada haseum-haseumnya deuleu atuh geus ieu petisan mani jigana seger pisan asaan heula ku si Nadi geus rasana jiga kumaha tuh deuleu eta ekspresina mani lempeng kitu nyaungeunah nyaun teu cik cobaan wae ku si Ikul Gigit. Ari cik si Ikul mah cenah mah ieu teh ngeunah pisan mani lada mani beunta matak cenghar cik dietes ku Om Adang tuh. Aduh cik Om Adang oge ngeunah cenah geus. Ini dia hasilnya geus, petis jambu air jambu kristal ejeng limus. Langsung wae ayeuna mah cuang diharakanan geus. Aduh ieu teh kecuali kameramen sok apes wae sok bagian nyorot engke mah sakali-kali eksinasi Sebret anu nyekelan kamera. Nah ieu teh keur panas poe panas nong toreng di bawah terik sinar matahari yang sangat tarik memang paling ngepas kalau kita metis. Si Adang oge kuat kagembul gitu mani anteng geus. Tah ayeuna deuleul yang barang hakan si Sebret tuh. Aduh mani samutut gitu eta sungutna. Bisi aya nu kabita atau ngarei atau nu keur nyiram sok bae di komen engke kurang dikirim tapi tong poho di follow jeung di share.